Eh, jelema. Sia teh teh. Sia da cacing. Jelema. Naon budak nyalukan indungna kitu? Ma ma we. Lah, naon? Si lain lain. Ah, nyao. Ka dieu geura euy aya sora nu ngajelengeng. Sada sora raket. Boa-boa deuleu euy. Moal kitu timbal ka dieu datang. Naon ah? Dengekeun di sia aya sora naon leu. Ya lemah. Tah, kadenge teu. Heeh. Sada kopi. Ah, tong ngebodor sia mah teu nyari. Oh, oh. Jadi ketahuan. Pacaran lagi sama si ayah. Teu gablek dodoloan. Oh, oh. Naon yang serikeun goblok? Nyaah teuing ah. Ieu meureun bayi kurang gizi teh nu kieu. Lain bangsa naon ka nu kieu? Bisa jadi euy. Bangsa Kalijati meureun. Lain bangsa atuh eta mah urang meureun. Lain ieu teh makhluk naon kararieu? Nyebut ka aing nyebut makhluk naon cenah. Alhamdulillah Gusti gede hate abdi ayeuna yeuh. Sugan teh dewek we dawalan nu goreng patut geuning aya nu leuwih euy. Bade ka mana nya? Dek neangan salon. Naon? Hayang dikeriting. Heuh. Naon? Rasana teh jabrig meureun. Eta kadenge ku hayang dikeriting. Hayang diboreuman buuk. Alah karunya deuleu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah atuh. Penak sareng sareng saagami. Leres salira agama Islam. Leres, leres kulan. Ai kitu ah rada teu percaya. Nah, manya Islam make iket. Aingnya mah agama Islam maneh teh kudu make jilbab. Puguh da awewe. Atuh make-make gamis atuh. Nya. Manya lalaki make gamis. Nya heueuh. Gamis mah pakena ku awewe sok dipake nyeupah. Gamir atuh teh mah sia goblok. Nya. Gamir mah di mana urang dahar gede teuing, gamir sia dahar teh gemul. Jurig nu ke Jawa. Gemul heueuh tah mah atuh. Heeh. Gemul mah di dinya kalereun haniwung. Gemor, goblok. Sia. Ai gemor mah di mana urang boga permen teh digemor. Si goblok digemol. Gemol mah paragi jualan. Moal atuh teh mah. Iya. Tanyakeun ah, tanyakeun ngaranna saha. Saha kakasih teh sing? Ngaran urang? Heeh. Wah pajang. Raden Cecep Kutadireja Detnawati Noglenca Kokonangan Surya Dilaga Belekok Samidin Republik Indonesia di Sabang nepi ka Merauke suhu maksimum 35 derajat Celcius. Gitu ceritanya. Aduh. Ngan tetangga uing ngalukana cece. Cece. Cece Basoka. Alah. Bener agama Islam maneh? Ya heueuh. Sing ai salat sok di mana maneh? Lamun maneh bener agama Islam, maneh salat sok di mana? Di gereja. Tapi heueuh bener Masjid belegug. Nya aing ge nyaho di masjid. Sia. Manehna nyebut heueuh geuning, maneh berarti manehna lain. Heuh manehna teh meureunnan katulah. Agama lain katulah Katolik meureun si teh. Maneh agama naon? Islam. Cing lamun bener si lain agama Islam diuji ku dewek. Sok. Rukun Islam aya 5. Jeung miulaan leuh. Sia ditanya ge. Rukun Islam teh aya 5. Hiji syahadat, 2 salat, 3 zakat, 4 puasa, 5 munggah haji mun kawasa di jalana. Akur jeung manehnya. Genep dek mah. Ah, lain Islam atuh. Tah ieu agama sesat. Boa-boa maneh anu ngaku nabi paling akhir. Ahmad Sadet. Ya. Ahmad Pegek Malaysia. Agama anu ngaku pangakhirna. Make jeung rukun Islam aya genep. Naon hiji-hijina sia? Heuh syahadat, salat, zakat, puasa, 5 munggah haji, mun kawasa di jalana. Ai kagenep balik deui ti teh ka dieu. Narek ngajedog di ditu imah teu boga, baraya teu boga, balik deui. Oh, hooh nya. Alah. Tong nyiksa maneh, maneh teh gawe teu boga di Arab, mending balik deui ka dieu di lembur urang. Balik deui ka imah di dieu, pan saur Nabi ge kitu, rumahku adalah surgaku. Tapi oh nah teu tercatatnya. Tapi dah bener eta teh. Ai itu agama naon? Sarua Islam. Ai rukun Islam 7. Ai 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 ai. Nah jadi lalieur kieu ai tapi balalender. Nah make 7 sia teh. Balikna heeh make kapal. Narek lempang titu paeh atuh mun tilalep di laut oge. Tapi heueuh aduh Gusti. Pek maneh dek ngomong naon balik di Arab teh da kudu numpak kapal. Da lempang mah meureun urang teh moal nepi-nepi. Sok. Saralah tapi bener euy. Waduh bener tauhid ya jelema ya. Tauhid, tauhid cenah. Bisa jadi ya jelema teh geus nganjang ka poe pageto. Aing mah lain geus poe pageto deui geus nganjang kalioban. Paingan bana radial. Aduh. Lamun kitu mah tiasa panginten dalapan. Naon? Rukun Islam teh. Tong ngaleuwihan dengan satujuh-tujuhna. Oh, da geuning da lima geuning asli na mah. Tapi dileuwihan ku maneh jadi bener oge teh. Jadi bener oge. Tah ieu jelema nu lumpuh Yuni nya ge ieu. Nya. Anu luak leok pamadeganana geuning henteu istiqomah. Heeh. Aduh, bener euy. Nya. Ai kadalapan cik si laing naon? Dahar. Pek. Sabab lamun urang teu dahar da paeh atuh. Sok, dek bisa numpak kapal kumaha urang lamun teu dahar. Lang layeusieun meureun urang teh ngajak papang. Salapan. Naon? Nginum. Nah, lamun geus dahar teh kudu melak na tikoro. Tapi heueuh eta aduh ampun. Aduh. 10 naon sare. Sok narek nyaring wae urang teh. Sabab aya beurang aya peuting ban. Tap jaku kitu na mah heueuh teh. Kubala lener tapi salah ieu teh. Ayo mana rek nambahan deui 11. Naon? Nyaring. Mah nya sare wae. Tuh, da bener pisan. Aduh, agama naon ya jelema ieu aduh. Nya. Kaharti tauhidna euy duh. Duh, kerja kaharti cenah. 12 naon jeung ngising. Nah, dek dahar wae. Geus goblok ya.